Matak ti Kanjeng Nabi kaulah yatim. Saha jelema anu mencintai yatim berarti mencintai kaulah. Kaulah fakir. Jelema anu mencintai fakir berarti mencintai kaulah. Ulasian ku ya kayatiman, ulasian ku kafakiran. Hiji nu didele Allah Subhanahu wa ta'ala. Teger. Tapi Kanjeng Nabi mah teu eureun-eureun terus bae sedekah. Jadi Kanjeng Nabi mah lamun erek sare boga roti dua. Kanjeng Nabi moal daekeun sare lamun roti can dibikeun. Bikeun heula kaluar kadinya. Geus beres dibikeun ka santrina tanu aya di Suffah kara Kanjeng Nabi asup. Mun Kanjeng Nabi boga karma hiji moal sare Kanjeng Nabi mah mun karma masih kene di meja. Bikeun heula. Nurutan eta bae ge seseleh tah. Nurutan eta bae ge datang ka modar urang mah bisa. Moal bisa tuh. Jakuari bae ge Haji Pendi ye geus tere paevan nya nembe ye. Lantaran huis dage geus lain di dieu. Berarti hadapun bujal ge geus huisan. Kan dia ge lain mikiran sedekahnya nama malah terus di sering leungit berkat sering ai kula mah geus dicari caritakeun teu kudu geus pokona mah teh asal aya nyana pas leungit lain sedekah nyokota penti balik teh mah berarti ai Kanjeung Nabi mah karakterna mikeunan ai ieu mah karakterna nyokotan pan sabalikna teh mah. Aya jelema resep jasa ka Kanjeng Nabi tapi teu boga nanaon karakterna tukang beca lain karakter kahirupan sapopoena tukang beca ketika nyana nyaritakeun Kanjeng Nabi ku kabageuranana nyaritakeun Kanjeng Nabi ku loyalna nyana ngarenung kieu bae cek nyana aing ge hayangan aing teu boga nanaon lah aing mendek sedekah ngabeca bae ngan asal pe Jumat. Asal pe Jumat jelema anu naek beca aing datang ka jam 11:30 moga teu kudu mayar. Sedekah naek teh bae nya komo nu ndek ka masjid mah. Na beca nya na bebeja jeung pamajikanana mana bahasa tukang beca mah mana ai bahasa Haji Pendi mah mama mama. Hayang aya jana mah. Ai aya urang mah mama. Ayo bae. Ai masih ka mana? Deres masih mah. Ate deres masih mah. Mal malam antuk semakin teu masih. Sia bae jana. Nah. Mana enon bapana? Ka tukang beca ieu. Ieu mah kieu ieu pa Jumat, pa Jumat. Ieu mah ngabeca ulah ngarepkeun duitnya. Sebab urang kan teu sedekah teu boga duit. Ieu mah deuk sedekah tanaga bae ting kaluar datang ka 11:30. Ka 11:30 ka masjid. Nah ieu saha geus ka masjid sarua teu kudu mayar. Heeh tuh masalah cenah. Kaluar jare jam 8. Asal pe Jumat bae asal pe Jumat. Geus pokona deuk ka mana tadi ka mana tah teu kudu mayar ka nyana mah. Gratis. Datang kaheraneun anu naik beca ge asal deuk dibayar. Shh, Jumat asal deuk dibayar bae ku tukang sayur. Shh, Jumat gratis atuh si Mbah mah nungguan pe Jumat bae. Si Mbah mah nungguan pe Jumat bae geus tadi lakukeun kunyana asal Jumat gratis asal Jumat gratis. Kebeneran aya nu teu nyaeun bos. Masjid. Perangkat ke masjid. Dibayar ku cenah. Berapa Mas? Gratis, Pak. Ah, jangan sombong. Wong beca gratis-gratis. Bos yo bos. Enggak, Pak. Saya mah asal Jumat gratis, Pak. Pokoknya tenaga saya dari pagi sampai Jumat gratis buat sedekah aja. Kamu ngebeca aja sombong. Berek kunyana. Tuh, ambil 100.000. Enggak, Pak. Bikin deui. Bo mun Haji Masuri. Atuh. Minta tambah nya mah.
Atuh. Duit masjid ge kurus dibea. Bergaini. Nah. Eta kaget teh bos, kaget. Cek bos teh coba ke Jumat hareu. Coba koyo Jumat hareu. Di cirian bener itu gratis. Jumat hareup naik deui nya. Eja. Masjid. Kana geus disiapkeun duit 500.000. Coba cek kana gratis teh bener henteu. Sampai masjid berapa? Pak, gratis, Pak. Jumat saya gratis. Yang bener kamu. Pokoknya saya mah siapa aja hari Jumat yang naik beca saya. Orang fakir, orang miskin, orang besar, pejabat, bos sekalipun gratis. Kalau akan menyana sehitung di hari penyana 1, 2, 3, 4, 5 500.000. Haji Peni ge osok tak itu ta. Heh percis Haji Peni sok itu ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kan 1 juta ta. Nu dicokot tungtung hiji ta. Tolol jasa teu budak. Penipu goblok. Inter nipu. Eta pernah anu nyarekan lik mere di Jakarta jengkula ye. Tanpa ramaian makan kieu bae. Diitung nyana, bener sih 2000-an mah, tapi kan ngeunaheun ka deuleuna bener teh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Cak anu menta-menta gede oge ye kan. Berarti 10 kali 2 seberapa? Ye, yeah, cokot nyana hiji set nih. Kieu bae teh tukang beramaian. Uga ledeg sia. Haren-haren bae. Emangnya nama kos gitu berhenti leletik penipunya nama. Mantap dagangnya tuh maju-maju. Tah, barang dihitung ima asli ima bos. 1, 2, 3, 4, 5. Nih. Enggak pak. Saya mah asal hari Jumat gratis. Udah jangan gratis-gratis nih 500. Pokoknya walaupun berapa pak. Jangan pun 500. 5 juta nanti dulu. Saya udah tekad saya bulat asal hari Jumat gratis. Masya Allah, cak bos, ayah jalan kos kia ya, ayah jalan kos kia. Tas Jumat, langsung nyana mihulan, nanya, ayah teh tukang beca di mana imahna? Ka salah satu jamaah, oh nyana mah tuh, di dieu ka ditu pengkolan asup, tangke aya di dinya imahna. Langsung berangkat ke imah diketrok lawang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tilu kali keluar misalnya pamajikan anak make make mu kena kene. Kumsalam. Betty ya. Ada apa pak? Ini rumahnya Pak Anu. Iya, yang tukang becak. Betul. Ini siapa ini? Saya istrinya. Nyana jerik dirinya, masya Allah. Neuleuh salakina ngabeja poe Jumat gratis. Neuleuh pamajikan anak, make mau kena kene. Dibikin duitna 500. Nih, saya tadi naik beca, kemudian nggak mau dibayar, bapak. Nah udah, ini saya bayarnya sama ibu aja. Oh, cek ibunya. Dari pagi sampai Jumatan, gratis. Suami saya mah, Pak. Walaupun bayar sama saya, enggak, Pak. Nanti suami saya ke surga, masa saya ke neraka? Ya Allah, eta bos kieu bae, bos. Aing teh loba duit. Aing ngabutuhkeun duit, neangan duit. Tetapi ieu kakarek banggi tukang beca model kos kieu. Masya Allah. Coba-coba sih ya, aslinya orang mana? Cilongok, Pak. Coba, dasar hasud jeung mah. Cilongok, Pak. Ya Allah, ya Rabbi. Idinya nyana ngeplakeun cai mata. Ya Allah, ya Rabbi. Horenganan jelema geus kabitaeun jasa ka surga ditanya. Teh, iya nu mantek iya kumah. Nu mantek iya cinta jasa ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi walaupun fakir tapi sodakohna terus baik. Kangjeng Nabi walaupun miskin tapi sodakoh terus baik.
naon bae anu bisa disodakokeun ku Kanjeng Nabi, selalu disodakokeun. Kaula nuturkeun Kanjeng Nabi, salaki kula nuturkeun Kanjeng Nabi. Lantaran eueuh jang sodakona hanya tanaga-tanagana, maka kula jeung salaki musyawarah poe Jumat ngagratiskeun beca. Ya Allah, ya Rabbi, cak nu sugih teh pohara amat. Ieu mah jelema lain lalagan di luar kapasitas biasa. Cintana menggebu ka Kanjeng Nabi. Akhirna balik nu sugih teh ngarenung bebeja ka pamajikanana. Neng, Bapak mang tukang beca jeung pamajikanana seperti tadi caritakeun gitu. Yuk urang amimitian sedekah yuk. Urang cintakeun ka Kanjeng Nabi, masa nu susah bisa sedekah urang henteu. Urang lamun nyaritakeun batur ngabangun masjid jaboga pantes, batur ngabangun majlis boga puluhan juta geja pantes, batur nyantun niat impiatu jaboga pantes. Ieu bae tukang beca jeung pamajikanana. Bapak can nyorang ngecelakeun cai mata saumur hirup, tetapi kamari bapak ningali pamajikan tukang beca salakina ngagratiskeun tanaga, barang datang ka imahna pamajikanna maksi keneh make mo kena dibere duit ku bapak 500.000 cek nyana moal pa Jumat mah. Ya Allah ya Rabbi, bapak tercengang ningali karakter model kos gitu. Yuk urang mulaian yuk, hayu pak atuh cek nyana cintakeun urang ka Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi, disorot ku sinar Kanjeng Nabi, kasorot ieu urang lamun lain aya sinar Kanjeng Nabi, jang moal daek diuk di dieu, atuh moal daek diuk di dieu. Ieu teh aya nur Kanjeng Nabian di kolbu urang, aya nur ilahian di hate urang. Numantak daek diuk di dieu teh aya cahaya Allah, aya cahaya Kanjeng Nabian di dieu di kolbu urang, ngan kadang-kadang katutupan ku balak genep. Iya doang ya, tadi di bandara boho itu Haji Pendi kikian weh naon tuh waktu ini teka harti kukulah orenganan orang Amerika susuna bodeh eta Masya Allah Karim kulagi lah muntuh mama sorban mama di dideleken kan besar bang make sorban api-api baik ya iya kan rada diintipnya jauh gede tuh. Ya Allah itu bener tuh orang Amerika luis dia setelah Luis disusul ke orang Pakistan lah Luis mau barang turun di Cina teh Cina kasisian Haji Rusdi yang nangis gitu ya bareng kotok tuh mulus jasa cak nyana berarti jaraknya nyahuin bareng normalnya. Guys kesimpulan nama eta nu sugih teh nu sugih pas ini jeung pamajikan anak kak geus kieu bae lah tuh eta tukang beca teh urang mana haju urang ka Mekah ke coba urang tanya ji bener oge ih pamajikanana ji nurut teh ih kabeneran kan boga pamajikan teh mongkos tukang beca tadi kan kabeneran akur teh ieu nu sugih ge boga pamajikan ngeunaheun ta kadengena pan aya jelema iya neng urang boga duit 10 juta ka masjid kan 9 juta yuk nanaonan eling atuh salaki dicarekan eling 9 juta urang 1 juta nanaonan anu cager ge gering heula eta pamajikan kamu Masya Allah aya teu ngamuk neng urang boga di 10 juta 9 juta ka masjid geun yuk kabeh masjid geun jeung hulu-hulu sia ambo. Orang mana itu orang mana? Itu orang pondok kata Fena. Masya Allah. Nah, akhirnya anu sugih teh ya geus sababaraha bulan datanglah ka tukang beca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya naon, Pak? Ieu mah deuk nanya bae daek teh henteu ka Mekah. Macem-macem nanti menik nanya daek tante ke Mekah atuh dek boh ditawaran ke Mekah masa anu terdaek aju maksud bapak naon bapak nek ke Mekah kan iya bapak jeng makna jeng pemajikan ah kok itu bapak maaf kok itu
Ya ada bunga-bunga tapi maksudnya kaget. Beneran ini mah cek pandangan-pandangan beneran. Jatuh air di kamakakeun mah masyaallah berarti kula bakal kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ku cintana ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi di bawa berarti kula bakal kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Beuh bahagia amat. Guys, kana KTP-na langsung didaftarkan, alhasil nyana diberangkatkan ke Mekah kuno sugih. Nah iya berkat cinta ka Kangjeng Nabi nyeling di jahat tetel preset jasa ka Kangjeng Nabi. Kemudian nyana berangkat sodakona ku cinta ka Kangjeng Nabi. Ujung-ujungnya coba ge eta mah kos inget kadong yang kia ayah jelema jore jasa banget nah laki ya. Asal nanya awewe nambali ya. Asal nanya awe nggak balik ya, nyana ge ngaca ini benget aing benget perang ini macam kena. Guys, nyana terus bae asal nanya bae si koma tuh budak sekolah mah ditanya tuh jauh kene guys gue malengos. Nah si mbak ge ditanya si mbak tetep bunge. Kerma jore uni na uni teh kotok. Kem jore jasa tamata. Ayeuna nyana meangan pelet ka kiai-kiai ka dukun-dukun teu manjur. Teu nyambung geus teu manjur bae. Menta pelet ka Kiai Rifki ta. Il qala Yusuf li abihi ya abati inni ra. Endahan kiaina nu laku. Kan teu balik. Nyana da wanteu. Agus ka mana-mana geus jangan pelet teu laku bae. Nyana geus frustasi geus kieu bae. Ya Allah, ya Rabbi. Tapi maha kawasa Allah. Lah, kuariba oper bae lah cek ieu. Deuk ka kiai moal ka dukun, moal ka ahli hikmat, deuk ka kiai nu bener. Jaman teu pelet ka Haji Pendi geus. Boro-boro aing nya geus teu laku. Ajeuh. Ayeuna ka kiai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Aya naon? Kula umur geus aya meureun 35 mah. Oh, bagus. Maksudna ya kan hayang kawin. Atuh lain gara kawin hayangan. Lalaki makan pembeli. Eueuh jang meulina. Hayu boga duit ona. Lah tuh urang sajajarkeun we jeung nu kieu kiai unggal nanya awewe embung. Ka budak sakola embungeun, ka si emba embungeun, ka karyawati embungeun, ka santri ge embungeun kunaon. Geus datang ka Haji Ulum ge arembungeun ka pe. Haju ieu mah rek masrakeun sagala-galana we ka kiai. Atuh sugan ka ahli hikmat geus kula ieu pelet tata. Tulisan pelet beuh ti mimiti waliat talatof datang ka Izqala Yusuf. Geus pental kabe cek eta. Ah, eta mah nu ngaran-ngaran minyak ti ahli hikmat makena ge. Hah, teh jurundani eta. Ini selain itu deh disilang. Masya Allah. Timimiti minyak sengit datang ke minyak PPO, datang ke minyak kelapa tetap kemanjur. Haji Masuri pada wajah kos gitu tetap puding ta. Bae leger ngora kikian mah ngene. Tah Haji Puding jago pelet kos gitu. Tapi tetap berlaku. Nah, iya mendek masyarakat kaki. Ah, cintakan kakang jeng Nabi cak jai. Cintakan kakang jeng Nabi. Engke batur lain nele benget maneh, lain nele awak maneh. Tapi ayah sinar kakang jeng Nabi ya. Masya Allah. Cinta cara cintana. Cintakan hati baca solawat. Tah, solawat nu mana kiai? Iya. Yeah. Tapi itu menang direkam ya, Mbak. Solawat ini manjur jasa ya, Mbak. Itu menang direkam. Payahan. HP-na payahan. Nah, tapi dibacana mual make ieu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ana ta'alu wa qad sa'alu qul antu sholatu sulaiman sim ya. Coba di anak gua kan. Aku sadar gitu sih. Aduh itu mah pelet. Bahkan tamah lain ka awewe jang jampe dagang eta. Ye, yeah, serius. Ngan cak abah almarhum hiji teu meunang ditulis teu meunang direkam
dibaca, ditalar sekali, dua kali, tilu kali, masalah. Lamun talar datang ke tilu kali, bake. Lamun tekat talar ulah. Ngan tu benang direkam, tu benang. Allahumma salli ala Muhammadin. Anak kalian itu jauh kau jadi kurban tu sudah tu terima kasih nama orang tapi hajati. Hajati, hajati. Nah, nah ya, akhirnya aku jadi diwirid. Diwirid aku jana dengan cinta ke Kanjeng Nabi, masya Allah diberek. Sabar lagi ya, tengah wirina, lamun bisa saumur mane mimitina dipoe lahir. Misalnya umurna 35, macana ulah loba loba 35, ngan poe lahirna poe naon. Misalnya umurnya na nges 27, macana ulah loba loba 27, ngan tipoe lahir. Oh, atau kecil dah bakos gitu. Dibaca ku yana terus be. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin anat alaihi wujuh wa khasyiat alaihi kurban tu salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Kak rekam. Tapi itu menang diwirid tak pasti ya. Itu menang awas ya ta. Tapi kudusa talar-talar na. Oh bahaya tama. Nah diwirid ku jalan terus be diwirid. Asal penting diwiri sesuai jeng umur, asal penting diwiri sesuai jeng umur terus. Be. Tambah cinta ke Kanjeng Nabi, dicintakan ke Kanjeng Nabi, cinta ke Kanjeng Nabi. Masya Allah, telilah proses nak cuma tilu bulan. Eta awewe lo baru nanya ke? Lo baru nanya ke? Ayatnya si cinta si Udin kok kasep amat akhirnya? Kasep amat cina kerja mah jobet, nyawa jobet sih ya, jobet bahasa Vietnam itu. Kasep amat, unggal jeleman nyebutkan kaset, unggal jeleman nyebutkan kaset, bahkan ayah itu mah jeleman ayah kaset bantu tapi pantas, ceknya nanti, pan beda tak? Pantas, ceknya nanti nyurup teh nyurup, pan jeleman teh yang nyurup, pantas sampaian lah kau sejuk pendi, ayah kan nanya mah awak nesampaian, topo gak disampai sampai kok. Kesimpulan adama alhamdulillah lo bandar sepen ya akhirnya naon gitu nggak ngalamar kawe jadi taeta solawat modalnya cinta ke Kanjeng Nabi, modalnya cinta ke Kanjeng Nabi atuh ya, iya kiai kiai lain ku sebab bisa ngaji na cinta ke Kanjeng Nabi coba jelemaan lumur bisa ngaji tapi itu manfaat ilmu na kurang cinta ke Kanjeng Nabi loba jelemaan hebat ilmu na tapi itu cinta ke Kanjeng Nabi naonan. Nah, ayah jelema lah ilmunya tersabara tapi cinta nak Kanjeng Nabi pohara hohu luhung mual jelema diangkat jadi wali lah munti cinta ke Kanjeng Nabi mual ayah jelema diangkat jadi solihin lah munti cinta ke Kanjeng Nabi mual ayah jelema bisa ibadah ke Gusti Allah lah munti cinta ke Kanjeng Nabi modal cinta ke Kanjeng Nabi diangkat jadi wali modal cinta ke Kanjeng Nabi diangkat jadi solihin modal cinta ke Kanjeng Nabi diangkat jadi ahli ibadah modal cinta ke Kanjeng Nabi maju usahana cinta ke Kanjeng Nabi anu jobet aku modalnya cinta ikan karaset ya kadalu namanya karaset kurang cinta ke Kanjeng Nabi iya kasep sakil mah ya iya kasep dibandingkan jeng di soler mah ja atuh sakil mah kasep tapi kurang cinta ke Kanjeng Nabi iya kos iya kos kia ya, mantap betah aja tadi cilongok ya kena ngaji kuno datang ke ngendong-ngendong ayo di imah dicarekan bahaya kena kurang cinta ke Kanjeng Nabi cintakan kira ke Kanjeng Nabi nah iyalah tadi jelema susah cinta ke Kanjeng Nabi bisa ke Mekah jalan mati mana baik iya jelema jore cinta ke Kanjeng Nabi oh laku bahkan awewe ribut berebut kenyana ribut kaget sih aku udah ribut mah kita yang terbut anu jore tadi korenganan lain jore na ayah sinar Kanjeng Nabi ya masya Allah kan nah ilah Kanjeng Nabi terlahir ke alam dunia istiboga bapak 5 tahun ibu na maut 6 tahun ibu na maut 7 tahun Kanjeng Nabi lantaran ibu na teaya diurus ku Abdul Muthalib aki na
Setahun kemudian maut. Dilangsungkan pengurusana Abi Thalib. Masya Allah karim. Mamang. Teruslah sampai umur 9 tahun. Sampai umur 10 tahun Kanjeng Nabi ilu perang. Umur 10 tahun Kanjeng Nabi geus milu perang. Harabul Fujar ngaranna antara kelompok yang kelompok. Kanjeng Nabi di barisan depan. Muhammad, mana kunaon ieu milu perang? Ulama lain perang nanaon deuk ngadamekeun. Lantaran kelompok ieu jeung kelompok ieu masih kene aya darah, tetapi ieu ku gara-gara masalah saeutik kula tampil di hareup maksudna supaya ulah terjadi peperangan. Leutik kene 10 tahun geus bisa ngadamekeun antara kelompok. Urang mah urang leutik kene geus banci kelompok. Gara-gara main gundu lain budak anu ribut polot jeung kolot. Main gundu doang masya Allah. Di pondok rieu gede jasa huru-hara urusan lalayanan anak haji peni nyana-nyana ribut. Pan eta mah tolol bin goblok sabatu. Urusan poleca gundu lalayanan kuno jadi bapa nu ribut. Masya Allah karim. Nah, Kanjeng Nabi 10 tahun ngadamekeun kelompok. Ya Allah ya Rabb, Gusti Allah geus diciptakeun seperti eta. Umur 11 tahun Kanjeng Nabi geus katingali tampil setelah perang mulai aya tanda-tanda kedewasaan leuwih ti batur. Ya Allah. Di mana leuwih ti baturna? Ketika batur ka nekleb, ketika batur kabar, ketika batur nyanyi-nyanyi, Kanjeng Nabi cuma senyum-senyum. Pernah Kanjeng Nabi diajak ku babaturanana, yuk urang nyanyi-nyanyi di ditu. Kanjeng Nabi milu. Lantaran Kanjeng Nabi kan manusia biasa, suarana Kanjeng Nabi bagus. Kemudian penampilan Kanjeng Nabi luar biasa, dek diorbitkan Kanjeng Nabi, milu. Setelah di perjalanan Kanjeng Nabi kapanasan, ku Gusti Allah dibere tunduh. Tekuat Kanjeng Nabi, akhirnya babaturanana diteruskan tita kadi terus kayak kula menyusul baik Kanjeng Nabi calik di batu dengan tuduhan luar biasa reup sare diamankan ku Kanjeng Nabi ku Gusti Allah di tengah-tengah terik matahari dibutuhkan ku babaturanana lantaran Kanjeng Nabi suarana bagus penampilanana hebat ketingali kedewasaanana tapi diamankan ku Gusti Allah. Di tengah-tengah terik matahari di batu Kanjeng Nabi sare coba eta. Allah Maha Kawasa ngamankeun Kanjeng Nabi lain di kamar, ngamankeun Kanjeng Nabi lain di bawah pohon tapi di luhur batu. Mata kekare di pengamanan Gusti Allah mah ulah aneh. Lamun urang nyaritakeun Islam di Indonesia hebat teh aneh, di Malaysia hebat teh aneh, di Saudi Arabia teh aneh, tapi justru di Amerika timbuh kuari Islam. Ieu kan satu keanehan. Ulah aneh. Lamun urang kuari di Saudi Arabia kukula geus dibahas sabaraha minggu ka tukang bahwa Saudi Arabia bakal dirubah tina Wahabi menjadi Sunni. 200 pangeran tangkap. 6 pangeran tembak Salman lantaran dirubah dengan bahasa korupsi. Tetapi lain eta aya penelitian ti Raja Salman setelah ke Indonesia. Hikmah kunjungan ke Indonesia lain sembarangan. Panjang kukula bun diceritakan tentang kunjungan ke Indonesia yang kunjungan-kunjungan ke negara lain sehingga merubah negara tina Wahabi dek jadikan Sunni. Kuari di Mekah aya maulidan matak lamun di Indonesia aya anu ngabidahkan aya anu ngawahabikan iya katigala di Mekah ke kuari Sunni di Madinah tadi tak tadi kemari muludan masya Allah biasa ya Nabi salam kaji penigin ngeskia baik urang kadi tuyuk ngedaun berkat dah gede meren tidak kau berkat baik dan apa masya Allah dasar orang koros main kuluhum baik. Tahun 12 umur 12 tahun Kanjeng Nabi katingali luar biasa. Di antara keistimewaan Kanjeng Nabi katingali ku masyarakat sebab Kanjeng Nabi kan ngangon embe. Ditalingakeun ku kabeh kumaha eta embe ku Kanjeng Nabi dipangitikan ke berangkat ketika aya anu leuleus embe ku Kanjeng Nabi diais.
lamun aya embe anu pincrang ku Kanjeng Nabi di ais. Masya Allah kan. Eueuh hiji nabi nu teu ngangon embe. Eueuh hiji nabi, seluruh nabi kabeh ngangon embe. Mantak ku lagi alhamdulillah ngangon embe kula. Bahkan jeung kemo tambah Kanjeng Nabi mun teu eleh Kanjeng Nabi ge gugul. Dina bab ngangon nama hampir katincek kebo kula sabar baheula. Masya Allah. Nah, yeulah Kanjeng Nabi. Kabehan ningali keistimewaan Kanjeng Nabi dina cara-cara ngatur-ngatur embe na luar biasa. Umur 13 Kanjeng Nabi lahirlah Sayyidina Umar bin Khattab. Lamur tahun kedua lahir Abu Bakar Siddiq. Tahun 13 lahirlah Sayyidina Umar. Berarti tafautna umur Kanjeng tafautna beda. Bedana umur Kanjeng jeung Sayyidina Umar anu bakal jadi jawara. Sayyidina Umar nu bakal jadi pelopor. Sayyidina Umar anu Kanjeng Nabi ngadua, "Ya Allah, ya Rabb, kuatkeun Islam ya Allah ku dua jelema. Nyanggakeun ka Gusti." Hiji Umar bin Khattab atawa Abu Lahab. Abu Jahal. Dua Kanjeng Nabi ngadua, "Ya Allah, ya Rabb, dua jawara di Mekah, hiji Umar bin Khattab, nomor kedua Abu Jahal. Nyanggakeun ka Gusti supaya agama teger." Nuhunkeun salah sahiji di antara dua, watkeun Islam ku Umar bin Khattab atawa Abu Jahal, nyanggakeun ka Gusti. Ditarima doa Kanjeng Nabi, Umar lah nu dipilih ku Gusti Allah. Dua jawara. Mentak lamun aya jawara geus asup ka majelis taklim, pohara geus kajer ku kumaha ge. Ujianana beak eta tiang majelis. Beak ujianana dileg-legan ujianana. Tah iyalah. Umur 13 tahun Kanjeng Nabi lahirlah Sayyidina Umar bin Khattab. Umur 14 tahun lahirlah Muawiyah bin Sufyan. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi Kanjeng Nabi kuari kakarak umur seberapa tahun? 14 tahun. Nah, rarameuna ti 15 gadis tu bakal naik. Nah iyalah iba kakarak lahir kan. Iye ge disingkat-singkat supaya urang hafal bae tahun ka hiji, tahun ka dua, tahun ka tilu, tahun ka opat sampai ka tahun 15. Iye kuari ingat muludan nu kabari poho. Naon kare nu kamari? Nah, ya jadi supaya ingat kuari umur Kanjeng Nabi seberapa tahun? 15 tahun. Nah, engke urang muludan di mana deh ye? Mantas ye. Lembur. Jadi 16 sampai 30 tahun, iyalah. 35, wah, mulai Kanjeng Nabi katingali gagahna, perkasana. Jeung hebatna tanggung jam 12. Jam 12. Atuh emangnya semenyana mah juri meureun. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saetik-saetik supaya mantep, wari datang ke umur 15 tahun, ingat tinggal dilanjut ke urang 16, naon terjadi 17, naon terjadi, sampaikan ka diangkat jadi nabi, sampaikan ka terus berjuang sampai umur terakhir wafat 63 tahun. Urang sabaraha kali muludan deui kareu? Jadi berarti kuduna sabara-sabara tahunan eta hayang jadi ka 65 genep 63.